Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka para wargi masyarakat nya, khususna kapean di dieu sareng bilih ieu mah nya, bilih bilih nu sanesna. Hitam putih. Bilih peryogi imam nya, imam kangge taraweh kedap kan bade pasti saum, bilih peryogi imam kangge taraweh pribados siap ya, pribados siap, pribados siap pas dina waktosna. Ulah sampai seperti nu kapengker-kapengker didadak teu kenging teh didadaknya riweuh ka abdina kabeh komo nu teuing, aduh Gusti. Matakna sok teh ayeuna keneh anu peryogi imam sok enggal, abdi siap, hubungilah abdi teterangannya. Kumaha, Pak? Jubah siap, di jubah di siap siap. Sok pokona mah dina waktosna abdi siap, bade kumaha kumaha nya. Mana di ayeuna ulah didadak nya. Nih ngetos. Nuh, kitu wae nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anjay.